eling mangka eling rumikang di bumi alam namun kasasalam teh nafsu nu mata kaduhu badan anu katon Tuhan. Kabeh nu iman mah mun ditanya pasti ngajawabna sarua, pasti ngaraku. Mun ditanyakeun apakah anda mika cinta ka Gusti Allah, pasti kabeh ngaraku cinta heueuh. Tapi dawuhan Gusti Allah mun anjeun mika cinta kaula mangka kaluarkeun cinta dunya tina hate anjeun. Ari maksudna ngaluarkeun cinta dunya tina hate anjeun teh lain kudu ngewa kana aliyah dunya, lain ulah bobogaan harta banda seperti duit sawah kebon balon motor mobil perhiasan jeung sajabana. Tapi ayakna harta banda di diri anjeun, ayakna kajayaan dunya di diri anjeun ulah nepi ka megatkeun hubungan anjeun jeung Gusti Allah, ulah nepi ka jadi perkara anu mencegah anu menghalangi kana ibadah bakti ka Gusti Allah. Nalika eta harta banda, nalika eta kabeungharan dunya, nalika eta kajayaan dunya jadi perkara anu nyangkaruk dina hate, jadi perkara anu mencegah anjeun tina ibadah bakti ka Gusti Allah, jadi perkara anu ngahalangan ke diri anjeun tina mika cinta ka Gusti Allah sautuhna. Sedengkeun anjeun geus bertekad rek bubudiah rek mahabbah ka Gusti Allah, mangka anjeun kudu dijungkir balikeun heula tina eta kaayaan. Nyaeta pikeun ngaruntuhkeun perkara-perkara anu aya di diri anjeun anu ngahijab, anu jadi hahalang anu mencegah anjeun kana ubudiah kana mahabbah anu sagemblengna. Mata ujang tolbah dinya tong kaget mun baheula mah saacan ujang bertekad, saacan ujang berjuang kana ubudiah kana mahabbah kana ibadah bakti ka Gusti Allah, usaha teh da karasana teh meuni lancar jaya, hayang beunghar teh karasana teh gampang kacida. Tapi naha ayeuna mah nalika geus aya benih-benih cinta ka Gusti Allah, nalika geus mulai berjuang ibadah bakti ka Gusti Allah, karasana teh justru sabalikna tinu baheula. Karasana teh hese luar biasa, usaha macet ka bina-bina, asa aya nu ngahalangan kana kajayaan, asa aya nu ngahalangan kana kabeungharan jeung kana pergaulan jeung manusia-manusia anu super power seperti para pejabat, para konglomerat. Akses anu tadina terbuka lebar teh ayeuna mah jadi tertutup rapat-rapat heueuh, sehingga usaha teh hese kacida hese menyatna bangkrut deui. Nya kitu deui harta banda nepi ka beak dipake modal, dipake nombokan. Tak kejadian anu saperti kitu teh jang mun terjadi ka diri ujang mah nyaeta kan keur berjuang ngamahabbahkeun diri ka Gusti Allah mah eta teh rahmat yang naon sababna disebut rahmat, sabab walaman untasilu bihi ila rabbik khairun min atau ilyatauka min rabbik. Dihalanganana anjeun tina manusia, dihalanganana anjeun tina kajayaan, dihalanganana anjeun tina kabeungharan,
tegasna anjeun teh dicegah kana eta perkara. Ta pencegahan anu saperti kitu nyaeta pencegahan anu nganterkeun anjeun, anu nepikeun anjeun, anu nyebabkeun anjeun jadi taqarrub ka Gusti Allah, jadi usul ka Gusti Allah. Eta teh leuwih alus daripada pemberian, leuwih alus daripada pamaparinan anu megatkeun anjeun ti Gusti Allah. Memang kamari mah nalika anjeun kerjaan aya dina perjalanan taqarrub ka Gusti Allah, anjeun teh dipaparinan ku rupa-rupa kesenangan dunia seperti harta banda, kejayaan usaha, seperti relasi jeung jama-jama tingkat tinggi, jama-jama gedean, para pembesar-pembesar misalnya. Tapi eta pamaparinan teh kaben jadi perkara anu megatkeun anjeun ti Gusti Allah. Sabab ku ayana eta perkara di diri anjeun, anjeun jadi lupa daratan, jadi teu eling ka Gusti Allah. Salat tara, zakat tara, puasa tara, komo kieu mulai jeung mikir peuting mah heueuh, teu pernah migawe sama sakali. Tapi ayeuna mah sanggeusna usaha bangkrut, sanggeusna harta banda beak, sanggeusna putus hubungan jeung mafia jeung para pengkhianat bangsa, anjeun teh jadi eling ka Gusti Allah heueuh. Anjeun teh ayeuna mah jadi sadar kana kamahakawasaanna Gusti Allah. Anjeun teh ayeuna mah jadi jalma anu ibadah, anu ubudiyah ka Gusti Allah. Anjeun teh ayeuna mah jadi jalma anu taqarrub ka Gusti Allah. Anjeun teh ayeuna mah jadi jalma anu mahabbah ka Gusti Allah. Kusabab kitu mangka palbah dinya katingali kalawan nyata yang saestuna keur diri anjeun dina waktu ayeuna bangkrut teh alus, harta beak teh alus, pegat jeung manusia teh alus. Sabab lamun teu kitu mah anjeun teh moal nyambung ka Gusti Allah, moal nyambung kana karidoanana, kana mahabbahna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Taku sabab kitu mangka jelas pisan yang dicegahna anjeun kana kajayaan usaha, dicegahna anjeun kana kabeungaran dunya, dicegahna anjeun tina berhubungan jeung manusia. Eta teh geus jadi jembatan, eta teh geus jadi cukang lantaran tepina anjeun kana rahmat karidoanana Gusti Allah, beh dituna kana mahabbahna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Artina eta teh leuwih alus daripada anjeun dibere kajayaan, dibere kabeungharan, dibere hubungan jeung para pemodal, jeung para penguasa pasar, tapi megatkeun anjeun ti Gusti Allah. Gitu. Nya kitu deui mun ayeuna nalika anjeun geus jadi jalma anu mayeng dina taqarrubna, geus jadi jalma anu anteng dina ubudiyahna, mun anjeun dicegah tina suatu perkara eta teh alus. Lamun ku ayana eta pencegahan ngadorong anjeun pikeun leuwih kuat taqarrubna ka Gusti Allah. Contoh misalna ujang teh geus ngadua unggal poe hayang aya peningkatan dina urusan usaha, geus sabulan tapi can diijabah, masih keneh ngadua, geus 2 bulan can diijabah keneh, masih keneh ngadua, geus 3 bulan kitu keneh tapi ujang masih keneh ngadua. Padahal mah ngadua na teh make hijib jala rezeki, misalna menang ijazah ti ajengan kolot,
batur makarek 7 poe geus katingali hasilna. Sedengkeun ari ujang mah geus mang bulan-bulan can aya karasana, can katingali hasilna. Tasok sanajan kitu kanyataanna ka diri ujang, tapi ujang teu putus asa kana ijabahna Gusti Allah, malah ujang beuki soson-soson dina taqarrubna ka Gusti Allah, mangka eta pencegahan tejang leuwih alus keur ujang mah. Sabab mun teu dicegah mah buat teuing ujang teh siga batur. Batur mah karek taqarrub saminggu geus bubar jalan. Taqarrub deui sabab doana geus diijabah, sabab nu dimaksud jeung ditujuna geus dicumponan. Heueuh. Artina batur mah nu diijabah beuki jauh ti Gusti Allah, sedengkeun ari ujang mah nu teu diijabah beuki deukeut ka Gusti Allah. Sok ujang pikiran ayeuna leuwih alus mana? Leuwih alus nu beuki jauh ti Gusti Allah atawa leuwih alus anu beuki deukeut ka Gusti Allah? Tah kitu. Jadi mun geus katingali nepi ka palebah dinya, mun geus sadar nepi ka palebah dinya, berarti hate ujang teh ayeuna mah geus mulai beunta. Tolong juga kamari mata gora bentakeun eta hate supaya hirup ujang teh teu hayeuh wae kabobodo tenjo kasamaran tingali. Jalma nu hayeuh wae kabobodo tenjo kasamaran tingali mah hirupna teh bakal karasa kacida capekna, capek awak, capek pikiran, capek hate. Jeung jiwa goncang bae, eueuh katenangan, eueuh katentreman. Kadituna leungit kanikmatan hirup, dipake ibadah teu karasa nikmat, dipake gawe teu karasa nikmat, dipake sare teu karasa nikmat, jeung saterusna. Matak engke mendatang waktuna ijabah ka diri ujang, ujang kudu nyaho kana adab-adabna. Supaya eta ijabah teh, supaya eta anugerah teh, supaya eta nikmat karunia ti Gusti Allah teh terjadi perkara anu megatkeun ujang ti Gusti Allah. Adabu qabulil atau kaila yakuna hijaban bainaka wa bainallah. Al awalu suhudu annahu minallahi mun'im fatahmaduhu wa tashkuruhu. Jadi kanyahokeun ku ujang adabna, nyaeta adab nalika ujang menang ijabah ti Gusti Allah, supaya eta ujabah anu mangrupa aliyah dunya terjadi perkara anu ngahijab ujang ti Gusti Allah. Nu kahiji nalika ujang nampa nikmat karunia saperti lobana nu meuli atawa menang hadiah ti batur, atawa aya nu mere modal, atawa aya nu ngawariskeun bisnis jeung sajabana, mangka pada saat hal eta terjadi tobroskeun pandangan hate ujang ka Gusti Allah. Artina pandanglah ku ujang yen eta teh karunia langsung ti Gusti Allah. Sanggeusna kitu mangka pujilah Gusti Allah jeung bersyukurlah ka Gusti Allah. Eta adab nu kahiji. Nu kadua suhudu annal khalqa wasya'id. Pandanglah sakabeh makhluk saperti manusia nu mere modal, nu mere hadiah, nu meuli dagangan, nu mere bantuan ka anjeun sebagai wasilah ngan saukur sabatas perantara an dijadikeun jeung digunakeun ku Gusti Allah pikeun ngamaujudkeun nikmat karunia-Na, pikeun ngamaujudkeun ijabahna ka diri anjeun.
Tuluy sanggeusna anjeun sadar kadinya fatamahduhum wa tashkuruhum, mangka pujilah eta manusia, mangka bersyukurlah ka eta manusia anu geus dijadikeun ku Gusti Allah sebagai wasilah tepina ijabah anjeunna ka diri anjeun. Kumaha cara mujina, cara bersyukurna? Bi antad'u walahum, sabagian diantarana nyaeta ku cara ngaduakeun kaalusan keur eta jalma. Misalna alhamdulillah hatur nuhun jazakumullahu khairan katsira, reka nu meuli, reka nu mere, reka saha wae jalmana anu geus dijadikeun ku Gusti Allah, anu geus ditakdirkeun ku Gusti Allah mereka hadean ka ujang kudu daek muji jeung daek bersyukur ka eta manusia. Sabab ari muji jeung syukur ka papada manusia teh eta sabagian tina parentah Gusti Allah ka anjeun, nyaeta ka jalma-jalma anu ariman. Qala Rasulullah alaihi wassalatu wassalam, man sunia ilahi ma'rufa qala li fa'ilih jazakallahu khairan faqad ablago bisana. Numutkeun keterangan anu parantos disabdakeun ku junjunan urang sadaya ku Kangjeng Nabi Muhammad alaihi wassalatu wassalam, sing saha jalma anu ditepikeun ka dirina kahadean tuluy manehna ngucapkeun ka jalma anu nepikeun eta kahadean ka dirina ku ucapan jazakallahu khairan, mangka eta teh geus jadi pujian jeung jadi syukur anu kacida alusna. Dauhanana deui la yazkurullah man la yazkurun nasi jami'a, teu disebut sebagai jalma anu bersyukur ka Gusti Allah jalma anu teu bersyukur ka sakabeh manusia. Matak cek papatah ti kolot urang baheula kecapna teh jadi jazakumullah. Arikum jadi ayaka ayakum, arikum mah jamak, arika mah mufrad. Ari jamak teh hartina kakabehan lain ka saurang. Sabab anu nepikeun kahadean ka ujang teh lain saurang sabenerna mah tapi lobaan. Contoh, misalna Aden datang ka imah ujang mere cau, ta ujang teh nganuhunkeun teh muji teh bersyukurna teh jang lain ka Aden hungkul tapi kalobaan, tapi kakapehan. Naon sababna? Sabab eta cau teh lain menang Aden wungkul, eta cau teh menang meuli di pasar, meulina teh make duit, indit ka pasarna teh make motor, jeung ka pasarna teh make sendal, make calana, make baju, heueuh, jeung motorna teh make bensin. Naon hartina? Hartina nu nyieun duitna, nu nyieun motorna, nu nyieun bensinna, nu nyieun calana, sendal, baju, nu melak caukna, pedagangna jeung sajabana, eta teh sakabehna anu loba jumlahna, anu teu kaitung jumlahna teh kabeh geus milu berkontribusi kana nepina eta cau ka imah ujang. Jadi nepina eta cau ka imah ujang teh lain menang sorangan,
lain menang aden hungkul, tapi menang lobaan, tapi menang kabehan. Mata kalimatna jadi jajakumullah, hartina sakabeh manusia anu ngilu berkontribusi kana nepina kahadean ka diri ujang saperti kahadean anu rupana cau tah ku kalimat jajakumullah kabeh kacakup, kabeh ngilu didoakeun ku ujang. Hartina nu menang doa ti ujang teh lain aden hungkul, tapi kabeh kabagian doa ti ujang. Tah kitu. Nu katilu syarkul atau fisabilillahi ta'ala, pake eta nikmat karunia Gusti Allah, boh nurupana ilmu, boh nurupana harta banda, boh nurupana kejayaan usaha di jalan pangabdian ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu. Taeta jadi sebagian tina adab nalika anjeun nampa nikmat karunia ti Gusti Allah, nampa ijabah ti Gusti Allah. Lamun eta adab dipake mangka eta ijabah teh, mangka eta nikmat karunia teh, mangka eta pamaparinan teh moal jadi perkara anu ngahijab anjeun, moal jadi perkara anu megatkeun anjeun ti Gusti Allah. Tapi justru sabalikna bakal jadi perkara anu beuki nguatkeun, anu beuki ngadeketkeun anjeun ka Gusti Allah, nyaeta diantarana kana karidwanana jeung kana mahabbahna. Jadi nunutkeun sebagian ti para ulama inna nasfi qabulin atau salah satu aksam saestuna ari manusia dina urusan nampa pamaparinan ti Gusti Allah eta aya 3 golongan. Minhum mayyaro atau minal haqi aw minallahi ta'ala wal haqi fahuwa musyrik. Muka hiji aya jama nu beriktikad yen eta pamaparinan teh ti makhluk, atawa anu beriktikad yen eta pamaparinan teh ti Allah jeung ti makhluk. Hartina eta pamaparinan teh ceuk pamadegan manehna mah mangrupakeun hasil kolaborasi, mangrupakeun hasil kerjasama antara Allah jeung makhluk. Tajama anu saperti kitu eta teh kaasup kana golongan jalma anu musyrik. Wa minhum man la yadri'a minallah aw minal khalqi fahuwa munafiq. Nu kadua nyaeta golongan jalma anu teu nyaho eta pamaparinan teh, teu nyaho ti Allah, teu nyaho ti makhluk. Hartina tidak peduli, nu penting mah di mana menang bagian cokot, di mana menang bagian tampak. Tajama anu saperti kitu eta kaasup kana golongan jalma anu munafik. Wa minhum man yara annahu minallahi ta'ala wa annal khalqa wasya'id wa annallahu yaqdiru islahu bila wasya'id wa yasbiru atau bi anwaril khairat fahuwa mu'minun mukhlis. Nu katilu nyaeta golongan jalma anu nalika nampa eta pamaparinan manehna nyaksi, manehna mandang ku pandangan hatena yen saestuna eta pamaparinan teh langsung ti Gusti Allah. Jeung manehna nyaksi yen saestuna ari makhluk saperti manusia eta teh ngan saukur jajadian anu dijadikeun wasilah ku Gusti Allah pikeun nepikeun eta ijabah ka dirina.
jeung manehna nyaksi yang saestuna ari Gusti Allah mah ngaijabah ka dirina teh tanpa wasilah ge Gusti Allah mah maha mampu. Tuluy eta anu ditarima ku manehna teh ku manehna dipake nanjeurkeun kahadean, ku manehna dipake kana jalan pangabdian ka Gusti Allah. Tak anu saperti kitu eta kaasup kana golongan jalma mukmin anu mukhlis, nyaeta anu bersih imanna, di antarana nyaeta bersih tina kamusyrikan jeung bersih tina kamunafikan. Jadi lamun disimpulkeun mah ditolakna pamaksudan saperti usaha jeung doa sehingga terjadi kesempitan, kesusahan jeung kesedihan, tapi eta perkara ngadeketkeun anjeun ka Gusti Allah eta leuwih alus daripada dicomponan ku kalapangan, ku kasenangan, ku kajayaan, ku kabeungharan, tapi megatkeun anjeun ti Gusti Allah. Nya kitu deui sabalikna, kabungahan, kalapangan, kajayaan, kabeungharan anu beuki ngadeketkeun anjeun ka Gusti Allah eta leuwih alus daripada kasusahan, daripada kasempitan, kesedihan, kabangkrutan, kasangsaraan anu menggatkeun anjeun ti Gusti Allah. Hartina rek dihalangan tina eta pamaksudan, rek dicumponan tina eta pamaksudan sarua alusna keur anjeun lamun dina dua eta kaayaan anjeun leuwih deukeut jeung Gusti Allah. Jadi rek jaya, rek bangkrut, rek beunghar, rek miskin, rek dipuji, rek dihina ku manusia, rek dideuketan, rek dijauhan ku manusia, teu nanaon, nu penting mah Allah, nu penting mah anjeun ulah pegat ti Gusti Allah, nyaeta tina karidwanana, tina mahabbahna itu. Jadi mun susah kudu beuki deukeut, mun senang kudu beuki deukeut. Pokona marek nang we nu tengiba ka anjeun dina kahirupan dunya, jadikeun eta perkara teh ku anjeun sebagai jalan taqarrub ka Gusti Allah, sebagai jalan pangabdian ka Gusti Allah. Ulah sampai jadi perkara anu ngahijab anjeun ti Gusti Allah. Jadi eta tengan saukur gambaran makhluk, duanana oge rek kabeungharan gambaran makhluk, rek kamiskinan eta gambaran makhluk, rek kajayaan eta gambaran makhluk, rek kabangkrutan eta gambaran makhluk kabeh oge jan. Jadi ulah kahijab ku gambaran makhluk ujang hirup di dunya teh. Kudu salawasna musyahadah, kudu salawasna eling jeung sadar ka Gusti Allah. Ulah kahijab ku kabangkrutan, ulah kahijab ku kajayaan, ulah kahijab ku perbuatan manusia, ulah kahijab ku nu mere, ulah kahijab ku nu nyokot, ulah kahijab ku nu muji, ulah kahijab ku nu ngahina jeung saterusna.